Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Girang pangajen hormaten sim kuring nepangkeun wastaun sakurak Winristi di SDIP Mutiara Palabuhan Ratu, wakil di Kecamatan Palabuhan Ratu. Menit numpa ciwit-ciwit, jam anu pa antai-antai, jeung poe nu pageye-geye. Disusul ku minggu anu pa tumbu-tumbu, diteyang ku bulan anu pa anjang-anjang, bari dituntun ku taun nu pa untun-untun. Puji sareng syukur ti payun, mangga urang haturkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin nikmatna ka urang sadaya. Dugi katiasa urang ngariung dina tempat ieu ngajalin silaturahim. Salawat sareng salam mangga urang panjatkeun ka junjunan alam Nabi panuntu anu parantos pasihan cahaya kaimanan ka para umatna. Nya eta Nabi panutan urang sadaya. Habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin anu sim kuring dipika hormat, dina danget ieu sim kuring bade ngadugikeun hiji diantara nu jejerna pentingna ngamumule bahasa Sunda. Nanging sateuacan sim kuring ngadugikeun ieu diantara sim kuring bade nyuhunkeun heula hapunten bilih aya cariosan di sim kuring anu mungkin kirang-kirang saluyu sareng harepan urang sadaya. Para wargi anu sim kuring dipika hormat, sakumaha anu kauninga urang sadaya di jaman sapertos ayeuna di mana loba-loba budaya asing anu datang dari luar ngasukan lingkungan urang. Ulah dugikeun kak ngajadikeun budaya Sunda jadi sema di lemburna sorangan. Kukituna urang kudu tiasa ngamumule budaya Sunda khususna bahasa Sundana. Urang kedah saluyu pikeun nika deudeuh kana budaya Sunda. Uyuh akur sauyunan mahiji sapamadegan pikeun ngamumule budaya bahasa Sunda. Urang teh ulah nepi ka poho kana bahasa Sunda. Ngan saukur ngan bisana ngagul-ngagul kana budaya baturungkul. Ari kana budaya sorangan mah mun teu diinget-inget saeutik-eutik acan. Urang sadaya kedah ngarubah pandangan anu ngarasa era lamun nyarita ku bahasa Sunda. Nganggap dirina maju jeung bonereun lamun nyarita ku bahasa nu deungeun. Napi kaloba kolot anu teu ngarasa perlu ngajarkeun budaya Sunda ka turunanna. Hayu utamakeun bahasa Indonesia salaku bahasa persatuan. Tapi najer ngamumule budaya bahasa Sunda, bahasa deungeun oge teras dikuasai. Nah, para hadirin, hormatan sim kuring, pugia bahasa jeung budaya Sunda ditinggal karung urang teh tiasa siungan deui. Tandang makalangan ngigelan jaman. Rupina sakitu anu kapisanggeum ti luhur sausap rambut ti hanap sahibas dampal ulah aya gantar kakaitan kumaos supi ku harti tuna ku pangabisa. Hapunten bilih dina cariosan sim kuring anu nembe didugikeun seueur kakiranganna. Saninten buah saninten dibantun ku parapatan, hapunten abdi hapunten bilih aja kalepatan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.